acabei errado de também. Tô. Ixi, opa, peraí que espunha. Não tá nessa não. Ah, você acha? Não sei. Tirou aí, ó. Tirei pra tirar. Tirei aqui, pô. Tirei, agora aí não, não. Naunya ya. Iya. Seperti gitu. Jika sama model lamun dina ieu. Hah? Blur. Nah, ini mah euy. Orai iya. Nah, on ieu teh kadut. Lain. Lain gitu? Lain. Rai lemah tanah. Soalnya. Rai leutak. Tuh, enggak. Buntut lagi kieu nya. Rai leutak. Tuh buntutnya tuh ucas acosnya ngejos heeh menurai letak nu gitu ah. Oh bahaya pisan bahaya ya teman-teman ngejalan letiknya ya orai bahaya nu gitu bahaya ya. Gerak dina lumpatna gitu tuh wis ngajlengnya tadi murah ngajleng eh nu gitu hiber ih tuh ngebetrik.